terpengaruh singkil geus enak mah ngobrolna bari diuk geura. Tuh sok bari diuk we. Heuh nepikeun ka kutang-kutang. Urang dipangmelikeun. Lamun cek urang mah ieu nya maneh teh kurang peka euy ka awewe teh. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya. Si Yogi keur naon? Cicing sisi balong. Itu si Yogi kunaon ya? Moal kitu frustasi aku na anyep euy. Urang reuwas ah. Ah nyaan ieu mah stres euy. Urang reuwas ah.
Stres ieu mah asli si Yogi stres euy. Weh, set. Mana kunaon eta? Ribuan sireng. Lain maneh, disidik-sidik urang barang datang ka ditu kuat ka ditingali teh. Kieu we jeung kieu lain kunaon. Lieur urang kai sukan teh saha beuh praru singkil geus ena mah ngobrolna bari diuk geura. Tuh sok bari diuk we. Lain kunaon disidik-sidik urang ti barang datang urang si Yogi keur naon itu sorangan. Stres maneh. Heuh, kai urang teh keur frustasi. Dia teh urang teh keur semangat rek ngojek geueuh. Pas rek di sapatu pisan, jol kirining WA. WA ti kabogoh urang, ieu tingali WA-na. Tah, tingali. Kunaon ieu teh? Cik kumaha ieu teh? Heuh, tah tingali ku sorangan. Kabogoh urang ngajak ngeusan jeung urang. Kabogoh urang anu biasa sapopoe jajan jeung urang, ulin jeung urang ka mall, ka mana ka gunung eta teh. Pangmeulikeun sapatu mah ku urang pangmeulikeun. Dek init gawe atau dek init kuliah ku urang panganterkeun. Heuh, nepikeun ka kutang-kutang, ku urang dipangmeulikeun. Ayeuna pedah urang ngojek, manehna ngajak ngeusan ka urang. Heeh. Heuh, ayeuna kalah rek kawin jeung batur geura. Pan hate urang teh sakit kai. Pan HP orang teh sakit, kai. Tragis maneh euy. Kieu gi nya. Pusing pokokna mah urang mah kai. Kieu gi lamun ceuk urang mah ieu nya maneh teh kurang peka euy ka awewe teh. Peka kumaha lur? Yeuh dengekeun. Awewe mah lain ngan saukur butuh harta. Erek maneh gawe ka ditu ka dieu da lain butuh harta. Terus awewe mah lain butuh ditraktirnya jiga bieu ceuk maneh pangmeulikeun baso ku urang pangmeulikeun ka hayangna ku urang dipangmeulikeun teu butuh ditraktir. Nah, terus kumaha? Teu butuh dipangmeulikeun itu ieu nya. Tapi ente kudu nyaho ka hayang awewe, heuh. Nya meskipun harta ditraktir, jalan-jalan, eta penting sebenarnya mah, tapi lain ngan saukur eta nu penting. Yeuh nya Kumaha tuh? awewe teh butuh perhatian gi. Samodel awewe sasakali butuh lagi kumaneh digombalin nya, dibere-bere puisi supaya kieu lamun misalnya bunga malah henteu telat nyebor. Apal bunga telat nyebor jadi gampang layu. Terus anu terakhir awewe butuh komitmen gi. Jadi jika kieu ye carita heuh. Basa harita keur jaman urang cicintaan jeung mantan kabogoh urang. Anu ayeuna mah geus jadi pamajikan urang eta teh mantan kabogoh teh nya. Kieu caritana teh. Basa harita nya. Caritana teh pamajikan keur buat baud we ka urang teh. Da sidik pan harita mah ku urang teh loba diantep da urang pan sibuk dagang ge baheula mah nya. Pas urang apel ka imahna teh kitu we jamotrot anjing ku urang teh kunaon jelema teh nya jamotrot we jiga pentungan di pos ieu geuningan di pos tempat ngaronda si pentunganna teh gambar RT daerah dinya geuningan heuh. Henteu ditakol mah cicing we jempe teu disada anjir. Yo we jamotrotnya kunaon ceuk urang teh. Kurang teh dikieukeun nya diajak ngobrol. Make bahasa Indonesia kan keur bahasa cicintaan mah asa kumaha kitu lamun ngobrol jeung awewe make bahasa Indonesia teh heuh. Kieu cuk urang teh nya.
Yang sini deh. Ada yang mau Aa sampein ke Ayang, nyampurkeun manehna teh nya. Mau ngomong apa? Nah, cuk pamajikan orangnya bahasa hari tak keur bobogohan. Emang mau ngomong apa gitu? Saat ini pekerjaanku sangatlah menyebalkan. Jika kamu tanya hal terindah apa yang pernah terjadi dalam hidupku, jawabannya adalah setiap aku bersama kamu. Aku harus tetap bekerja. Aku akan mendapat uang dari hasil aku bekerja. Dan semua itu untuk membahagiakanmu. Bila ada yang bilang bahagia itu bukan karena harta, itu bullshit. Aku tahu kita nggak seumuran, tapi aku ingin seumur hidup sama kamu. Aku hanya ingin hidup cukup melihat senyummu setiap hari. Dulu cita-citaku ingin menjadi dokter, tapi sekarang cita-citaku ingin melihat kalian bahagia. Bukan hanya kamu, tapi orang tuaku, orang tuamu, keluargaku, juga keluargamu. Aku nggak pernah berjanji untuk sebuah Malah perasaan, ngajieun puisi. tapi aku Aing berjanji mah. untuk sebuah kesetiaan. Sakit tuh Gi ditinggalkan orang. Hei Gi, Tadi orang ngomong teh sorangan meureunnya. action. Si anjing mah. Dua nana menurut action. Hey. Kumaha sih ekspresi sedih anjing. Apaan ekspresi lu? Lain ekspresi aing mah keur close up anjing lagu. Close up lah ka dieu. Anjing sorry deui. Aing naon curi anjing. Jika sudah di dekatmu, rasanya ingin menghentikan waktu. Katelah euy poho anjing.